yang nyanggut wae seperti itu. Padahal para itu barada di dia teh ngadon haridang. Malah. Iya weh, kepananyaan mulai yang menang usuk kondisi banget jelas kita wahangan. Siap lah. Yang menang sudah urang di sarua. Dan ya atuh. Asa mau tarasi mah. Tempat merenya anu ngupanan di tongnya. Dia tarasi apa non ya? Ayo teh daripada ngusuk gila. Tunang lah eta mah. Ayo urang tewak berarti nu ngumpanan ku tarasi beunang nalau cucut. Kieu. Ayo kade. Mana ieu teh? Teh hobang teh dah. Eueuh lah, hayu ah, man. Nang balik. Jika aya nu ngusuk, bae hayu. Heuh man aya nu keut. Bisa aya nu ngusuk. Ieu mah pasti. Masih teh ambu bau. Tapi da eueuh nu ngusuk. Bener deh, ieu cai lagi. Aya nu ngusuk tadi di dia bau tarasi jeung bau cucutnya. Cucut di dieu. Jika loba lauk di dieu mah bakal Aya nu ngusuk. Allah, tah rasakeun terasi urang, da cucut urang. Mana tos ngarompol, tos ngarompol. Goblok. Yang bau tarasi bau cucut. Tanya bau ganawe. Geus nempe itu dia, masuk dia cokot. Goblok penyakit nu ngusuk gede.